masih bab ya, babu amril imani, masih bab urusan iman. Ayat nu dicantumkan ku Imam Al-Bukhari surat Al-Baqarah ayat 177. Kamari tos didugikeun urang aos ayatnya. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib ya. Bukan kebaikan kamu menghadapkan wajahmu ke arah timur dan barat. Walakinnal birra, akan tetapi yang disebut kebaikan itu man amana billah, hiji jalma anu iman ka Allah. Jadi dasarna kudu iman segala rupana. Nu kadua wal yaumil akhir, iman kana poe akhir. Nu katilu kamari atos wal malaikati, sarta iman ka para malaikatna Allah. Ulah dugi ka siga Yahudi mah dugi ka ku Allah disawurkeun dina Al-Qur'an man kana aduwan li Jibrila, sing saha jalma anu jadi musuh pikeun Jibril. Fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah, sesungguhnya dialah yang telah menurunkan kepadamu Muhammad dengan izin Allah. Musaddiqan lima baina yadayhi wa hudaw wa busra lil mu'minin, membenarkan terhadap apa yang ada di hadapanmu dan juga memberikan petunjuk serta kabar gembira kepada orang-orang yang beriman. Ayat 88, man kana aduwan lillah, barang siapa yang menjadi musuh bagi Allah, wa malaikatihi, bagi malaikatnya, wa rusulihi, dan bagi para rasulnya, wa Jibrila, dan bagi Jibril, wa Mikala, demikian pula bagi Mikail, fa innallaha aduwwun lil kafirin, sesungguhnya Allah musuh bagi orang-orang yang kafir. Artinya orang-orang yang beriman kepada sebagian malaikat tapi menolak kepada malaikat yang lain, maka sesungguhnya Allah musuh bagi orang-orang yang kafir. Kenapa? Karena Allah yang telah mengangkat, Allah yang telah mengutus para malaikat. Berarti ketika Yahudi menolak sebagian malaikat, mengimani sebagian malaikat, tetap di hadapan Allah orang tersebut adalah orang-orang kafir. Ta'ayuna wal kitabi, dan juga kitab-kitab, wan nabiyyin, dan para nabi. Hartosna lamun urang iman kana salah sahih di kitab anu dilungsurkeun ku Allah, siga lamun kaum Nabi Musa ngan sakadar iman kana kitab Toret tapi teu iman kana kitab Zabur, siga umat Nabi Isa ngan sakadar iman kana kitab Injil tapi teu iman kana kitab Toret, siga umat Nabi Muhammad iman ngan sakadar kana Quran tapi teu iman kana Injil. Nya kitu deui jalma anu iman kana Injil tapi teu iman kana kitab Quran, maka eta jalma lain ka asup jalma-jalma nu iman. Matab dina surat Al-Baqarah ayat kaopat, ciri jalma-jalma nu takwa teh walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika. Ciri jalma-jalma nu takwa teh nyaeta jalma-jalma anu iman kana naon nu parantos diturunkeun ka anjeun Muhammad, wa ma unzila min qablika, sarta naon wae nu tos diturunkeun ka umat ka nabi saacan anjeun Muhammad, wa bil akhirati hum yuqinun, dan kepada hari akhirat mereka yakin. Iya. Jadi moal aya artina keimanan urang ka hiji nabi
Lamun urang ngan sakadar iman ka nabi eta tapi teu iman ka nabi nu sejen. Teu aya artina keimanan urang lamun urang iman kana kitab Injil tapi nalika Allah ngalungsurkeun Al-Qur'an teu daek iman. Maka moal aya artina keimanan eta jalma. Dina Quran ku Allah tos diulang-ulangnya. Ayat-ayat anu semakna dengan ayat tadi surat Al-Baqarah ayat 4. Tinggal dina surat An-Nisa ayat 136. Ya ayyuhalladzina amanu hai jalma-jalma nu ariman aminu billahi wa rasulihi. Maraneh kudu iman ka Allah wa rasulihi sarta ka rasulna Allah wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi sarta kana kitab-kitab nu parantos dilungsurkeun ka para rasulna. Rasul Allah sabaraha ya Rasulullah sabaraha hiji utusan Allah. Pantepi ka ngarebu. Nganu memang wajib diimani ku urang aya 25. Wal kitabil ladzi unzila min qablu. Sarata iman kana kitab nu tos diturunkeun sameme anjeun Muhammad. Tuh, kieu tah. Tinggal surat Al-Baqarah ayat-ayat terakhir. Harapan ya. Harapannya. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadim mir rusul. Kami tidak membeda-bedakan di antara mereka para rasul seorang pun tidak. Ya, Allah tidak membeda-bedakan, cuma masing-masing pada diri seorang rasul ada kelebihan gitu. Ya. Jadi Allah tidak pernah membedakan. Rasul manapun yang diutus oleh Allah itu semua merupakan utusan Allah. Kumaha mun ayeuna jalma-jalma Yahudi anu iman lain ngan sakadar kana kitab Taurat. Orang-orang Nasrani lain ngan sakadar iman kana kitab Injil, tapi iman karena sakabeh kitab. Maka asup sabur sawarga moal. Ayat Muhammad hilang. Oh iya, surat Al-Imran 188. Wa inna min ahlil kitab jeung saestuna di antara ahli kitab lamay yu'minu billah aya jalma anu iman ka Allah wa ma unzila ilaikum sarta naon wae kitab nu tos diturunkeun ka aranjeun Muhammad wa ma unzila ilaihim sarta naon wae kitab nu tos diturunkeun ka maranehanana. Hartosna di antara ahli kitab aya jalma-jalma nu iman ka Allah, iman kana kitab nu diturunkeun ka aranjeun Muhammad, sarta iman kana kitab nu diturunkeun ka maranehanana, ka nabi-nabi maranehanana, khashiina lillah. Mereka tunduk patuh semata-mata karena Allah. Mata kanggo urang ya, nalika urang iman ka Nabi Muhammad, maka otomatis urang bakal iman ka sadayana nabi nu tantos diutus ku Allah. Nya kitu deui nalika urang iman kana kitab Al-Qur'an, otomatis urang ge bakal iman kana sakabeh kitab
anu kantos dilungsurkeun ku Allah ka para nabi. Tah ieu ukuran kahadean mah. Lamun urang ngan sakadar iman ka Nabi Muhammad tapi teu iman ka Nabi Isa, bakal jadi kahadean mah. Moal jadi kahadean. Padina ge walakinnal birra, akan tetapi diiwalkeun nya. Nu disebut kahadean teh man amana billah wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina. Ta ieu ukuran hiji jalma dianggap hade atanapi dianggap teu hade lamun eta jalma iman kana sadayana nu diterangkeun ku Allah dina ayat ieu, maka eta jalma-jalma anu disebut albir. Salajengna orang meetingnya alhamdulillah ya batuk. Nu salajengna wa atal mala ala hubbi. Nu disebut kahadean teh lamun memberikan harta yang paling dia cintai. Iya, udah hese mah. Lewat lah. Saya waduh wa atal mala ala hubbi. Ya. Jadi mere harta teh harta nu paling dipika cinta, harta nu paling dipika mumet, nu dipika resep urang. Lain harta nu tos teu dipika resep, nu tos teu dibutuhkeun ku urang. Cik, lamun urang rek ngundang albirru dina ayat ieu bisa teh. Ipan walakinnal birra man amana billah wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi, memberikan harta yang paling dicintai. Sok bisa moal dilewat wae. Paingan di surat Ali Imran ayat 82 tinggal sarua lan tanalur birra. Ya, birra deui ya. Pandina ayat Al-Baqarah mah laisal birra teu kaasup kahadean. Jalma anu yang hareupeun wajahna ka timur ka barat, tapi nu disebut jalma anu hade teh jalma nu iman ka Allah, iman kana poe akhir, iman ka malaikat, iman kana kitab, iman kana nabi, sarta maparinkeun barang nu paling dipika cinta. Tah eta nu disebut hade. Matak dina surat Ali Imran ayat 82 lan tanalul birra, moal nepi darajat albirro maraneh hatta tunfiku mimma tuhibbun, sehingga maraneh ngainpakeun barang nu paling dipika cinta. Bisa? Nalika lungsur ayat ieu ku Nabi diawaskeun di payungan para sahabat. Saur Anas bin Malik kana Abu Tolhata aksarul ansori bil Madinati ba'lan bin Nahl. Abu Tolhah teh hiji sahabat ti kaum Ansor nupang lobakna, nupang legakna kebon kormana ti orang Ansor. Sarta Abu Tolhah ngagaduhan hiji kebon nu paling dipika cinta, nu namina Bairuha. Di mana kebun nu namina Bairuha teh mustaqbilal kiblah, nyang hareup ka kiblat. Sarta Nabi biasa lebet sarta ngaleueut cai nu kacida herang ngagenclang tina eta kebon. Tapi nalika Nabi ngaoskeun
ayat eta. Nalika Nabi nampi ayat eta sarta dibacakeun ka para sahabat, Nabi ngaoskeun lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Maka dina waktu harita keneh Abu Tolha ngadeg. Faqoma Abu Tolha ngadeg. Waqala dan dia mengatakan innaha shadaqatun lillahi. Sesungguhnya aku sedekahkan kebun yang paling aku cintai ini karena Allah. Arju birroha, karena aku mengharapkan kemabruran. Birro deui. Jadi tingkatan birro harus seperti ini. Arju birroha, karena aku mengharapkan kemabruran dari infak yang aku keluarkan. Wadukhroha indallah, dan aku mengharapkan tabungan simpanan di sisi Allah. Gampireun sahabat mah nya. Ulang hese. Dugi ka Umar bin Khattab mah nalika lungsur ayat eta dina waktu harita keneh Umar bin Khattab memerdekakan hamba saya yang paling dia cintai. Jadi inilah ukuran keberhasilan Nabi dalam mendidik para sahabat. Bagi mereka para sahabat ketika turun ayat, saking yakinnya mereka dengan keterangan yang ada dalam ayat tersebut, sampai mereka berlomba-lomba seolah-olah tidak ada hari esok bagi mereka untuk berinfak dan bersedekah. Ngadaguan isuk bisi leungit hartana beak hartana atawa hartana aya ngan nyawana ngeusan. Kumaha? Bisa orang tepi ka tingkat yakin siga kitu. Naon sababna? Sabab diantawisna Abu Tolha yakin. Arju birroha. Aku mengharapkan kemabruran. Abu Tolha yakin baru akan mencapai derajat albiro kalau orang sudah mampu menginfakkan barang yang paling dia cintai. Lamun karek ngainfakkeun barang harta nu teu dipika cinta mah teu bisa kaasup albiro nu kitu mah. Nya disebut hasanun. Itu meureun. Rinci cenah bade. Oh. Hese. Pengemis. Aduh. Dugi kama di zaman Nabi ya, ketika Nabi datang ke Madinah, yang paling pertama dilakukan oleh Nabi ketika datang ke Madinah, Nabi memuakhotkan, mempersaudarakan antara muhajirin dan ansor. Kenapa? Karena muhajirin dan ansor ini latar belakang yang berbeda. Orang muhajirin mah Pak nalurina karena dagang. Orang ansor mah nalurina karena tani. Budaya yang beda, kebiasaan yang beda. Tapi yang dilakukan oleh Nabi pertama kali datang ke Madinah, ahon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi memuakhotkan, mempersaudarakan. Jangan sampai ada golongan-golongan, Nabi mah golongan ansor, Nabi mah golongan muhajirin. Ini yang dikhawatirkan oleh Nabi. Keur mah jumlah saeutik, kata mah terkotak-kotak. Nah, pada saat Pak Nabi memuakhotkan orang muhajirin dan ansor di antawisna aya sahabat nu namina Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf dimuakhotkan oleh Nabi dengan Abu Tolha. Dan Abu Tolha mengatakan, Abu Tolha mukiro gitu. Abu Tolha mengatakan, sesungguhnya aku orang Madinah yang paling banyak hartanya. Aku akan membagi dua hartaku, setengahnya untukku dan setengahnya untukmu. Bisa muak. Hari itu mah boga 10.000 dibagi dua babari. Nya. Saya Nabi gaduh 10.000 ieu 5.000 sewang, enteng. Nya.
boga 100.000, 50.000 sewan, bari. Tapi nalika ratusan juta miliaran bisa murah. Juk mikir lagi yang beda. Taita. Itu jalma orang Ansor teh lain jalma nusangsara. Aku adalah orang Ansor yang paling banyak hartanya. Aku akan membagi 2 hartaku. 1 bagian setengahnya untukku dan setengahnya untuk saudaraku. Bisa orang tapi kaki perjuangan. Nah, penting orang we sebutkeun bae batur. Gitu meureun. Dan aku memiliki 2 istri. Tak betul 2 mau apa? Ya, aku memiliki 2 istri. Silahkan pilih mana yang paling menarik hatimu. Maka aku akan mentalaknya dan apabila sudah habis masa iddahnya silahkan kamu menikahinya. Siap tepi kaki itu? Nah, iya contohannya, iya mental Ansor. Ya, jadi mental orang Ansor itu seperti ini. Siap rela berkorban apapun hanya untuk perjuangan di jalan Allah. Ayeuna orang pelajari bagaimana sikap dan sifat orang muhajir. Ketika Abdurrahman ditawari seperti itu, Abdurrahman ngadoakeun apa doana? Yang dibere ngadoan itu apa? Kumaha teh? Orang muhajirin, kumaha muhajirin? Hayang ditawaran ku batur. Rek dibere hayang. Apa doana teh? Tuh urang mah mere cadu ngadoakeun apa? Abdurrahman bin Auf ketika ditawari seperti itu dia mengatakan barakallahu laka fi ahlika wa malika. Mudah-mudahan Allah memberkahimu pada harta dan keluarga. Didoakeun. Naon sababna? Sabab boga itikad nu kacida hadena untuk membagi 2 hartanya. Bisa teu ngabalas niat hade batur ku doa we atuh apa doana teh? Ci apa doa atuh teu mayar mah apa ke doa mah. Gampang pan itu sababaraha kali teh apal keneh teh. Dari sakali 2 kali kuang ditepikeun. Berarti lain gampang ngadoakeun oge. Buktina naon sababaraha kali kuang ditepikeun teh apal keneh tepi ka ayeuna. Jadi aman. Tuh nya. Kenapa lah? Siga doa nikah itu makin hoir. Oh nya berarti siga doa nikah mah lain doa nikah. Siga. Barakallahu laka fi ahlika wa malika. Ari ka panganten mah barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khairin. Itu kana panganan wae mah. Kana pangantenan wae. Oh, ajakeun. Ieu mental orang muhajirin. Mereka akan senantiasa menerima kebaikan orang. Terutama yang paling pertama membalas kebaikan orang dengan cara berdoa. Yang kedua, Abdurrahman bin Auf mengatakan, "Aina sukukum?" Di mana pasar kalian? Hartosna Abdurrahman bin Auf sebagai orang muhajirin yang datang ke Madinah tidak membawa harta sedikit, tapi memiliki kemampuan dan naluri dalam berbisnis. Maka itu yang dimanfaatkan dan digunakan oleh Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf tidak mau memanfaatkan kebaikan orang. Abdurrahman bin Auf tidak mau bergantung kepada belas kasihan orang, tapi dia ingin berdiri dengan kaki sendiri. Tak ini sifat dan sikap orang muhajirin. Coba lamun urang ditawaran siga tadi kumaha. Tah ieu urang mah mentalna goreng patut mata hese. Ya. Nepi kana tingkatan albiro teh hese urang teh mentalna.
mental siga orang Ansor lain, Muhajirin lain, bukan naon eta tuh. Ya, sok rek nu mana ieu? Dak jadi Muhajirin, dak jadi Ansor eta. Aduh. Cik, ada sahabat kikian yang naon itu? Sahabat kikian yang naon itu? Kan hayang ka surga. Ada urang hayang ka surga. Hayang teh. Bisa teh. Bisa sih sahabat tadi. Teu cenah usah kulawa ka hayang. Mental gitu kayaknya. Bila dekat ada gua lah perang gitu. Hah? Justru kan nu jadi bahaya. Ya, nu jadi orang-orang non muslim, orang-orang kafir berani mengobok-obok mempermainkan orang Islam itu kan memang kualitas dan mental umat Islam di Indonesia seperti ini. Sudah tidak ada perhatian satu sama lain terhadap saudaranya. Ya. Coba ketika Nabi datang ke Madinah, jumlah Nabi dan para sahabat banyak tidak? Kan sedikit. Ya. Yang kedua, musuh yang dihadapi oleh Nabi lebih sedikit, lebih banyak. Tapi justru dengan modal Nabi memuakhadkan, mempersaudarakan sampai mereka satu rasa, satu pikiran, satu tujuan. Maka inilah yang menjadi kekuatan yang sulit dikalahkan oleh siapapun, oleh musuh sebesar apapun dan sekuat apapun. Mata lamun ieu salina kieu wae nya. Ya kata Nabi mah taubahnya seperti buih di laut. Taubahnya seperti makanan yang ada di atas lidahnya. Ku ieu dicomot, ku ieu dicomot. Pada nyomot urang deui teh. Akibatna naon? Tinggalina surat Al-Anfal. Atiullaha wa atiur rasul. Taatlah kalian kepada Allah, taatlah kalian kepada Rasul. Wala tanazza'u, dan janganlah kalian saling berbantah-bantahan. Patub salu wa tadhaburi hukum gitu ya. Terus janganlah kalian berbantah-bantahan, maka kalian akan menjadi gentar dan akan hilang kekuatan kalian. Hari umat Islam di Indonesia mayoritas. Tapi nalo bakasieun. Tapi kenapa hilang kekuatannya? Seolah-olah bukan mayoritas. Kenapa? Karena ini sudah tidak diamalkan. Ini sudah tidak terwujud. Atiullaha wa atiur rasul wala tanazza'u. Taatlah kalian kepada Allah, taatlah kalian kepada Rasul, dan janganlah kalian saling berbantah-bantahan. Diurang rame kene nu karang itu. Oleh Allah diterangkan konsekuensinya kalau masih terus sibuk dengan berbantah-bantahan, saling mencaci, saling memaki di antara umat Islam, maka iya kata Allah, patub salu wa tadhaburi hukum. Kalian akan menjadi gentar dan akan hilang kekuatan kalian. So, jadi mana itu? Jadi Muhajirin dan Ansor. Saya wae. Mau milih? Tak beli wae hidangan di atas. Atau mau memilih jadi buih di atas lautan? Ya tinggal milih wetan. Ya. Kalau kita mau memiliki kekuatan
yang mampu mengalahkan apapun, maka mental yang dimiliki oleh Muhajirin dan Ansor harus kita miliki. Tapi kalau tidak, berarti mentalnya mental buih di atas lautan atau seperti hidangan yang ada di atas meja. Gitu menurut. Sok ke mana? Erek nepi teh kana tingkatan albiro. Kajian bedo wae ka surga daripada kudu ngainpakeun harta nu paling dipika cinta. Kan bae kajian bedo ka surga malah nya. Hah? Eta dina surat Ali Imran 82. Tinggal dina surat Al-Insan ayat 8 ayat 8. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, dan mereka memberikan makanan yang paling mereka cintai, miskinan kepada orang miskin, wa yatiman dan kepada anak yatim, wa asiron dan kepada tawanan. Innama nut'imukum liwajhillah, ngan mungkul kami merek tuangeun ka maranehanana teh semata-mata karena Allah. La nuridu minkum jazaan, kami tidak mengharapkan balasan dari mereka, wala syukuro, dan kami tidak mengharapkan ucapan terima kasih dari mereka. Ayo. Kualitas para sahabat, ya, mereka mampu menginfakkan barang yang paling mereka cintai. Yang kedua, ketika mereka menginfakkan barang yang mereka cintai, mereka tidak pernah mengharapkan dari balasan dari manusia. Dan juga mereka tidak mengharapkan ucapan terima kasih, karena mereka betul-betul yakin. Innaha shadaqatun lillah, sesungguhnya aku menyedekahkan kebun ini semata-mata karena Allah. La nuridu, dan innaha shadaqatun lillah arju birroha wa duhroha indallah, karena aku mengharapkan kemabruran. Jadi dan ain haji wungkul mabrur. Ya. Tingkatan albiro memang tingkatan numpang luhur. Ya, arju birroha, aku mengharapkan kemabruran, wa duhroha indallah, dan aku mengharapkan simpanan. Idohor teh simpanan, ceng-celengan, tabungan nu bakal dicokot ku urang ke di akhirat. Yakin teh? Naon sababna hese? Cik. Naon sababna ngamalkeun anu ayat teu bieu hese? Naon sababna? Sebab urang mah masih keneh boga keyakinan yen harta kakayaan nu dipimilih ku urang teh nu urang lain Allah. Padahal kan di Al-Qur'an lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Walillahi miratus samawati wal ardh. Kan gitu di ayat. Kagungan Allah naon nu aya di langit dan di bumi. Jadi segala rupa nu aya di langit yang di bumi teh kagungan Allah. Ari harta nu saha? Tong berora harta, awak urang nu saha? Ketika Allah berkehendak mengambil, kita bisa menolak? Kita bisa menghalangi? Kan tidak. Ya, harus dah. Yakin tuh? Nu sagala nu aya di langit yang di bumi kagungan Allah, yakin? Ari harta urang nu saha? Nu urang Allah. Berarti palaban urang ngainpakeun harta nu dipimili ku urang ngainpakeun harta nu saha? Ngainpakeun harta nu urang, ngainpakeun harta nu Allah ngan keur dititipkeun ka urang. Hese teh. Ya, hiji kan. Jadi urang teh memang can yakin yang segala rupa nu aya di langit yang di bumi teh kagungan Allah.
kekeh we masih keneh ngaku yen hartana milikna anakna milikna jadi kudu lempengkeun anu. Nu kadua urang can yakin seperti yakinna sahabat Abu Tolha. Sahabat Abu Tolha mah nalika ngainpakkeun barang nu paling dipika cinta yakin naon wae nu diinpakkeun moal leungit. Naon wae nu diinpakkeun bakal salamina aya. Sabab Abu Tolha yakin kana kasauran Nabi mana kosot sodaqotun min malin. Sodakoh moal ngurangan jumlah harta milik urang. Ilamun urang nyodakohkeun harta dah hakikat mah teu leungit. Hakikat nama aya. Ngan ku urang tos disimpen dina tabungan Allah. Bisa dicopot ngan engke di akhirat. Siksaan wani di dieu. Kuana diburuhan 100.000. Tapi pang nabungkeun KBRI 2.000 perak. Saha di dieu sukan pang nabungkeun nya. Kuana diburuhan 100.000 pang nabungkeun duit nu ana 2.000 perak. Wani teh. Diterima mau peri. Jadi tarima nabung mah atuh. Siapa? Nah, Omar Mir gitu. Nya. Inti nama era wira. Gitu kan? Nah, ari nabung dina tabungan manusia 2.000 era wira. Ari nabung kana tabungan Allah 2.000 meuli gede hate. Semua kamu nang surga. Teu era ya. So, diburuhan 100.000 kuan. Asal pang nabungkeun 2.000. Era pan nabungnya KBRI mah 2.000 nya. Tapi ari kana kenceleng panik keneh. Acara usaha da sakitu mampuna nya kan bae. Ada sakitu mampuna. Dan Allah ge apaleun mana nu mampu, mana nu api-api teu mampu. Moal salah nganilai. Moal salah mere pahala. Mana jalma nu memang sakitu kamampuanana, mana jalma anu memang api-api teu mampu. Padahal mampuna mah 10.000. Dan ku sabab teu yakin kana jaminan Allah 2.000 deui, 2.000 deui pan kitu. Logika dina riwayat Imam At-Tabrani Aisyah nerangkeun kieu innahum dzabahu syatan sesungguhnya mereka menyembelih kambing. Jadi para sahabatnya mencit domba dina waktu harita Nabi tumaros ka Aisyah ma baqiya minha naon nu nyesa tina eta domba. Maka Aisyah ngawal ma baqiya minha illa katipuha. Teu aya nu nyesa sadayana ge tos seep dibagikeun ka dulur jeung ka tatangga. Illa katipuha iwati daging punukna cenah nu nyesa. Sadayana tos seep Rasulullah dibagikeun ka dulur ka tatangga mun kantun ieu cenah tah daging punuk. Saur Aisyah. Maka dina waktu harita Nabi sasaurang baqiat kulluha illa katipuha kabehanana bakal nyesa nu moal nyesa mah daging punduk sok kumaha justru cek Nabi mah nu bakal nyesa mah nu tos dibagikeun ka dulur jeung ka tatangga anapun daging nu dipisahkeun nu dipasak dituang dan sakadar bakal jadi kotoran terbuang sia-sia yakin teh ya yang harta sodakoh teh moal ngurangan jumlah harta milik urang. Sebab cek Nabi nu bakalnya sama justru nu tos dibagikeun gitu. Halo? Karung ge teh. Kartos teh?
kahartos ngan can karawas hungkul pada urang nya ari sahabat mah nya kahartos nya karawas makana eta diraraoskeun diamalkeun urang mah aya we karek kahartos ngan can karawas sok atuh kumaha teh rek moal ka surga teh rek bedo wae terakhir ya. Tinggal dina surat ya sifat jeung sikap orang muhajirin dan ansor. Surat Al-Hasr ayat 8. Tinggal lah saya ayatnya. Al-Hasr teh surat ka surat 58 ayat 8 ya. Lil fuqara'il muhajirin alladziina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan minallah. Salapan ayat 8 tepat ayat 8 waladina tubawwi'ud dara wal imana min qablihim dan orang-orang yang telah menempati kota Madinah dan telah beriman orang-orang Ansor sebelum kedatangan mereka orang Muhajirin. Jadi nalika Nabi hijrah di Mekah ke Madinah teh memang orang-orang Ansor sudah beriman kepada Nabi. Mereka mencintai orang-orang yang berhijrah kepada mereka. Dan mereka tidak menaruh keinginan dalam hati mereka terhadap apa yang diberikan kepada mereka orang Muhajir. Itu ayat sifat hasud. Ketika Allah memberikan berbagai macam kebijakan kepada orang Muhajirin, seolah-olah menganak emaskan orang Muhajirin, maka orang-orang Ansor tidak pernah menaruh keinginan sifat hasud dalam diri mereka. Tapi kalau tinggal ya, dalam satu peperangan Rasulullah SAW pernah menawarkan kepada orang-orang Ansor. Saud Nabi kieu, qasamtu diyarakum wa amwalakum. Aku akan membagi dua harta kalian orang-orang Ansor dan rumah-rumah kalian. Lamun anjeun boga imah hiji ku kaula dibagi dua. Satengah naker anjeun, satengah naker orang Muhajirin. Lamun anjeun boga imah dua, hiji keur anjeun, hiji keur orang Muhajirin. Nu kadua kaula bakal ngabagi dua harta-harta aranjeun. Kitu saur Nabi. Maka lamun anjeun daek ngabagi dua harta jeung imah aranjeun jeung orang-orang Muhajirin, wasyarabtumuhum fil ghanimati, maka maraneh bakal berserikat bersama-sama ketika mendapatkan ghanimah. Palebang engke perang menang ghanimah ku kaula oge dibagi dua antara aranjeun orang Ansor jeung aranjeun orang Muhajirin. Ieu pilihan nu kahiji. Kaula ngabagi dua imah anjeun, harta anjeun, maka harta rampasan perang oge dibagi dua. Pilihan nu kadua, saur Nabi diyarakum wa amwala. Harta-harta aranjeun tetep bakal jadi milik aranjeun orang Ansor. Ku kaula moal dibagi dua. Harta-harta aranjeun tetep milik anjeun, ku kaula moal dibagi dua. Tapi walam nuksim bil ghanimah. Tapi kami tidak akan membagi sedikit pun dari ghanimah. Cik Pak, lamun ditakdirkeun urang anu dipaparin pilihan siga kieu rek milih nomor hiji rek milih nomor 2.
Pilihan nomor hiji mah harta dibagi dua, imah dibagi dua, palebak menang imah dibagi dua. Pilihan nu kadua mah harta jeung imah moal dibagi dua tetep milik orang Ansor. Ngan palebah menang imah wayahna orang Ansor mah moal dibagi ku kaula dibikeun ka Muhajirin. Rek milih nu mana? Pasti milih nomor 3 kan? Hah? Naon? Harta jeung imah mung dibagi dua, palebah menang imah hayang dibagi dua gitu kan? Jawab benar tuh. Jujur kan bae atuh. Hah? Cik, ayeuna. Pilihan orang Ansor milih di mana? Orang Ansor mah milih nomor 4. Ini pilihan 2 ya pilihan jadi 4. Naon? Orang Ansor mah menjawab seperti ini. Ya. Bal naksimu diarona wa amwalana. Kami akan membagi 2 rumah kami dan harta kami. Wa nuksiruhum bil ghanimati, dan kami akan mengutamakan mereka orang Muhajirin ketika mendapatkan ghanimah. Tadi orang Ansor. Cok, tak milih nu mana ya? Tak milih Muhajirin, tak milih Ansor. Mungkin itu jelasan milih Ansor. Ngan orang mun kitu rek milih Muhajirin. Nya Muhajirin mah kabeh harta ditinggalkeun, imah ditinggalkeun, pakaian ditinggalkeun. Angkat ka Madinah teu boga dulur, teu boga gawe, teu boga penghasilan, siap teu? Ese dia. Sok rek mana ieu? Di naon atuh diandalkeun ku urang ieu teh? Jihad teh. Hah? Ya panjami nu nyari usah abdi mendak jadi Abdurrahman bin Auf. Wah, hebat sih. Kumaha cing teh Abdurrahman bin Auf teh. Abdi mah rek jihad ku hartana. Eleuh kecelek infak teh meuni. Bari jeung tara ka masjid berjamaah deh. Jadi kabayangna Abdurrahman bin Auf teh tara berjamaah ka masjid meureun nya. Jadi meuni anak ya terlalu rendah gitu. Ya pandangan dan penilaian orang tersebut terhadap Abdurrahman bin Auf. Karena infak tuh. Can 10% Abdurrahman bin Auf. Boro-boroan keur ngabiayaan Nabi. Dia mah karek ngaluarkeun tina zakat wae asa Abdurrahman bin Auf. Ya. Sawarga teh asa geus ndaleungeun we teh. Geus hese. Tos lah. Tos latih ngaji mah da anggar lagi hese.